Eta aya deui si koplok anjing teh nya. Dengekeun ku sia eta saha koplok si Suparno teh teh nya. Si goblok sia mah nya amun ngomong teh sia mah sungut abong eueuh wengkuan anjing sia mah. Nitah ka Pak Dedi nyebut tobat nasuha anjing sia goblok. Anu kudu no tobat nasuha mah si anjing ngomong ka mana-mana wae eta. Parno, Parno sia Suparno, Suparno sia teh. Nya porno ongkoh meureun koplok sia mah. Bacot teh anjing ka mana wae kawas. Sia jadi naon anjing atuh ari sia goblok. Nitah ka Pak Dedi tobat nasuha sia anjing kudu tobat mah goblok. Ngacapruk ka mana wae anjing geus ngajedog di Jawa Barat ge anjing teh sia mah teu ngahargaan ka pamimpin. Koplok sia mah. Hade-hade Suparno sia teh. Sia jelema aing jelema Suparno. Kabina-bina teuing koplok sia teh sapinter-pinterna sia atuh da anjing. Aing mah teu resep pinter naon sia teh. Pinter naon nya pinter ngahujat batur. Asa aing pang pinterna sia ai sia Suparno. Ih koplok si Suparno. Cek aing sia mah tara ngopi Suparno koplok. Boga kopi henteu sia. Apaan sia teh jadi naon sia teh tadi dinya teh? Meureun sia teh loba duit meureun nya ngopi anjing atuh ngopi, ngopi liong hade sia teh ame teu lieur otak sia anjing. Sia mah beuki lalieur beuki dieu teh koplok sia mah.